Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumih. Wa sunnanuha sareng ari sunat-sunatna salat. Wa sunnanuha sareng ari sunat-sunatna salat qabla dukhuli samemeh asup pihak dina salat. Qabla dukhuli samemeh asup pihak dina salat syai'ani eta dua perkara. Syai'ani eta dua perkara. Al-adzanu tegasna kahiji adzan wal iqamatu sareng iqamah. Teu papangahdi adzan jeung iqamah. Wa ba'da dukhuli sareng sabadana asup pihak dina itu salat. Wa ba'da dukhuli sareng sabadana asup pihak dina itu salat eta syai'ani dua perkara. At-tasyahhudul awwalu tegasna kahiji tasyahud awal. At-tasyahhudul awwalu tegasna kahiji tasyahud awal. Wal kunutu sareng kunut fi subhi dina salat subuh. Fi subhi dina salat subuh wa fil witri sareng dina salat witir. Wa fil witri sareng dina salat witir finis pisani dina separoh anu kadua. Finis pisani dina separoh anu kadua. Setengah nu kadua berarti mulainya tanggal 16 lain tanggal 15 geus karom geus karunut ya cenah tahun kamari. Mulai na separoh kadua mah tanggal 16 na lain tanggal 15 na. Finis pisani dina separoh kadua min syahri ramadhana tina bulan Ramadan. Tos sabadana kamari orang tos ngabahas tentang rukun salat. Ya, kamar cenah rukun salat teh sadayana aya 18. Taya kudu diperhatikan, kudu ditunaikan dengan cara yang baik dan benar supaya salat kita hukumnya sah, dihukumi sah. Lamun teu dikerjakeun atau dikerjakan tapi teu sesuai dengan ketentuanana, maka teu sah salatna. Lamun teu sah salatna henteu diterima salatna. Rukun salat kamari aya 18, lamun redaksi lain 17, aya oge nyebut 13. Nah di dieu 18. Nu kahiji adalah niat, nu kadua nangtung pikeun jalma anu mampu, nu katilu maca takbiratul ihram, nu kaopat maca Fatihah, nu kalima ruku, nu kagenep tumaninah dina ruku, nu katujuh i'tidal, 8 tumaninah dina i'tidal, 8 sujud 2 kali, 10 tumaninah dina sujud, 11 diuk antara 2 sujud, 12 tumaninah dina diuk antara 2 sujud, 13 diuk tasyahud akhir, 14 maca tasyahud akhir, 15 shalawat ka nabi dina tasyahud akhir, 16 salam anu pertama, 17 tertib, 18 niat keluar tina salat. Tah dina masalah rukun anu terakhir nyata niat keluar tina salat eta disebut sebagai pendapat anu dhaif, anu marjuh, sehingga teu niat ge tetap sah salat. Sehingga kunaon ning 17 sabab nu redaksi kitab lain mah tidak memasukkan niat keluar dari salat sebagai bagian dari rukun. Eta rukun salat anu 18. Kedah hafal ya, kedah nyaho. Lalu sekarang kita akan membahas sunat-sunatna salat. Jadi dina salat teh aya anu rukun, aya anu fardu. Ya, aya anu rukun atau fardu, aya anu sunat. Anu rukun atau fardu tadi sabaraha? Aya 17. Nah, anu sunat kabagi dua. Aya sunat abad, aya sunat hayat. Maksudnya aya sunat abad, aya sunat hayat. Sunat abad adalah kesunahan lamun ditinggalkeun teh mah pas salat, salatna tetap sah.
hanya saja disunahkan sujud sahwi eta sunat abad. Jadi kudu apa ya? Sunat abad mah sunat anu aya dina salat lamun katinggalin teu kalaksanakeun salatna tetap sah ya. Tapi sunat ditambal dengan sujud sahwi. Adapun sunat hayat eta mah sabalikna salat tetap sah dan tidak boleh ditambah dengan sujud sahwi. Kedah hafal naon wae anu rukun, naon wae anu sunat abad, naon wae anu sunat hayat. Nah, sunat salat kabagi kana 3 cenah. Di sunat salat teh kabagi kana 3. Kahiji sunat salat samemeh asup waktu salat. Berarti sebelum salat ya mah. Ya, samemeh prak salat. Kesunahan anu sebelum salat. Anu kadua kesunahan di dalam salat, di jero salat. Anu katilu kesunahan setelah salat. Itunya. Nah, sunatna salat eta loba. Ulama bahkan sampai menyebut aya 500 pasunatan dina salat. Kan 500 pasunatan. Aya oge anu ulama nyebut sampai 800 sunat dina salat. Aya nu nyebut 500 bahkan sampai 800 sunat. Saking banyakna pasunat dina salat. Aya oge nu leuwih loba deui nyampe 1000 sunat dina salat. Ya. Sampai 1000 salat, 1000 sunat. Eta saking banyakna. Nah, tadi sunatna salat teh kabagi kana 3. Kahiji sebelum salat, nu kadua tengah-tengah salat, nu katilu setelah salat. Nah, nu di tengah salat kabagi 2, aya sunat abad, aya sunat hayat, gitu ya. Lamun di table teh mah di apa di diagramkeun lamun dirinci teh mah kahiji sunat salat. Aya 3 tah. Hiji sebelum masuk, 2 di tengah-tengah dalam salat, katilu setelah salat. Anu sebelum salat aya 2, kahiji adzan, kadua qomat. Anu di dalam salat kabagi 2, aya abad, aya hayat. Nah, lalu yang ketiga adalah setelahnya salat. Nah, kita bahas kesunahan yang pertama, yaitu kesunahan salat sebelum masuk waktu salat. Cenah 2 kesunahan sebelum masuk salat adalah azan dan iqamah. Tadi azan teh naon? Azan secara bahasa maknanya adalah al-i'lam. Al-i'lam itu artinya memberitahu, ngabejaan. Adapun cek istilah syara, adzan itu adalah zikrun maksus, zikir tertentu, sehingga teu bisa make zikir anu lainna. Da kudah make zikir anu maksus, zikir anu tertentu anu lapat-lapatna tos populer. Matlubun li sholati maktubatin, dituntut untuk salat fardu. Jadi adapun untuk salat sunat tidak dituntut untuk adzan. As-sholatan salat fardu anu memang asalna fardu, seperti salat anu 5 waktu sareng salat Jumat, lain salat nazar. Alal a'yani fardu nate anu fardu ain, lain fardu kifayah. Intinya berarti definisi adzan teh adalah zikir tertentu yang dituntut untuk salat fardu ain yang asalnya adalah fardu, bukan salat nazar yang asalnya sunat jadi fardu tapi memang asalnya fardu. Eta adalah azan. Nah, apa keutamaan azan? Dalam Al-Qur'an Allah menyebut wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallahi wa amila sholiha wa qala innani minal muslimin. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha ini berpendapat bahwasanya ayat ini diturunkan untuk para muazzin. Namanya hadis lain Nabi mengatakan yughfaru lil muadzini muntaha adzanihi, diampuni dosa orang yang azan sepanjang adzanna. Jadi selama adzan dosa dihampura. Wa yastaghfiruhu kullu radbin wa yabisin, dan akan memohonkan ampunan setiap yang basah dan setiap yang kering. Sakabeh perkara anu baseuh anu garing mentakeun hampura keur urang. Keur saha teh? Keur jalma anu azan. Kabita teh Mang Yujun adzan teh. Kada kabita atuh menjata kabita. Oke, Nabi menyebut innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alas shaffil muqaddam. Allah sareng malaikatna
yusalluna memberi rahmat sareng memberi ampunan, ya, memintakan ampunan malaikat, Allah memberikan rahmat, ya, terhadap shaf anu pertama, ya. Shaf pertama itu shaf yang sangat luar biasa keutamaannya. Wal muadzinu yughfaru lahu mada sodihi, orang yang azan maka baginya dihampura dosana sepanjang ia adzan, sepanjang suaranya, dan membenarkan setiap yang mendengarnya dari yang basah dan yang kering. Nanti di hari kiamat kan akan bersaksi seluruh jin manusia tentang persaksian kebaikan bagi orang yang tukang azan, itunya. Dan dia akan mendapatkan balasan pahala sama seperti orang yang sholat bersamanya. Wa alahu ajru man sholla ma'ahu, keur jalma adan menang pahala sholat jalma anu sholat bareng jeung eta muazzin, itu. Kenapa? Karena termasuk ke dalam orang yang nunjukeun kana kahayaan. Dina hadis Nabi mengatakan, man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi. Barang siapa yang menunjukkan kepada kebaikan, maka baginya pahala seperti orang yang mengerjakan kebaikan itu. Ngajak kumpul, hayu sholat, ainu sholat, maka selain dapat pahala ngajak, dia juga dapat pahala kebaikan sama seperti orang yang tadi diajak, ya. Itu mengatakan ajak kebaikan itu pahalanya double, termasuk adan. Al muadzinuna atwalun nasi anaqan yaumil qiyamah. Orang-orang yang azan adalah orang yang paling cepat menuju surganya Allah di hari kiamat, itu. Lalu yang kedua adalah iqomat. Iqomat itu adalah zikir tertentu yang dituntut untuk membangunkan orang-orang yang hadir untuk sholat fardu. Gitu ya. Lamun ada mah ngabejaan asupna waktu sholat, lamun qomat mah adalah ngabejaan atau membangunkan orang yang hadir, ya, untuk sholat fardu. Sehingga tadi sunatna adan mah tarik karena ngabejaan kakabehan. Adapun qomat mah sunatna teh pelan karena ngabejaan anu hadir hungkul, supaya naon? Supaya hudang memulai sholat, gitu. Hikmah adan aya 4. Kahiji, adan teh ngabejaan asupna waktu. Karena adan hanya sah jika telah masuk waktu sholat. Dan orang yang adan pun itu disyaratkan harus tahu waktu sholat. Anu kedua, memanggil untuk berjamaah, itu adzan. Yang ketiga, memberitahu tempat berjamaah. Dama mungkin lamun ayeuna adana di sawah gitunya, ya, keur salat untuk salat di masjid kan nggak mungkin. Salat berjamaah pasti adanya ya di dinya, gitu. Di masjidnya di masjid. Anu kaopat menampakkan syiar Islam, eta hikmah tina adzan. Nah, lalu ada pertanyaan kemarin, lebih abdul mana antara adan sareng jadi imam? Aya 4 pendapat kan? Pendapat yang unggul adalah bahwasanya, dan itu yang dipilih adalah adzan lebih utama dibanding imamah, dengan catatan tadi imamnya tidak mengerti hak-hak atau syarat-syaratnya jadi imam. Maka kalau demikian maka imamah lebih afdol. Nah, kalau kata Imam An-Nawawi, al-adzanu afdol, adzan itu lebih afdol, lebih utama. Ya. Nah, ayeuna salat ditingali dina sunat atau henteu adzan kabagi kana 4. Ya, catat ya. Salat ditingali sunat atau henteu adzan teh kabagi kana 4. Kahiji, aya salat anu sunat adan jeung qomat. Honta salat anu sunat adan jeung qomat, nyata salat fardu anu 5 jeung salat Jumat. Eta mah sunat adan, sunat qomat. Nu kadua, aya anu sunat qomat hungkul henteu adan. Naon cenah kadua? Sunat qomat hungkul henteu sunat adan. Naon tah? Ieu mah lamun ngajama antara 2 salat. Ya. Nah, salat anu kadua teu sunat adan deui.
kan jamaah teh ngumpulkeun dua salat ya. Ya, salat pertama sareng salat anu kadua. Nah, anu pertama adzan, anu kadua mah teu kudu adzan deui, cukup qomat gitu. Lamun salatna di jama atau ngodoan salat fardu anu berturut-turut, ngodoan salat fardu anu berurutan. Salat fardu kodoaneun 3 asar, maghrib jeung isya misalkan. Tah lamun naik berturut-turut ngodoanana cukup di salat yang pertama hungku. Adapun kadua katilu nama cukup qomat. Eta bagian nu kadua. Hanya disunahkan qomat, tidak disunahkan adzan. Anu katilu disunahkan nida. Nida itu panggilan saja, panggilan berjamaah, tidak adzan dan tidak iqomat. Jadi aya nida, aya adzan, aya iqomat. Nida itu panggilan untuk berjamaah, panggilan untuk sholat. Nu katilu naon cenah? Disunahkan nida, tidak disunahkan adzan dan qomat. Ieu mah dina salat-salat sunat anu disyariatkeun berjamaah. Naon we tah salat sunat anu disyariatkeun berjamaah? Idul Fitri, Idul Adha, gerhana matahari, gerhana bulan, taraweh, danya. Koma panggilanana as-sholatu jami'atan rahimakumullah, lain qomat. Besi mana misalkan pas taraweh malah qomat. Nah, untuk sholat sunat yang disunahkan berjamaah mah panggilannya adalah nida, bukan qomat. As-sholatu jami'atan di lain jami'atun, dibejaan itu jami'atun, jami'atan. As-sholata jami'atan, as-sholata di as-sholata jami'atan sebagai igro. As-sholata jami'atan rahimakumullah. Lalu nu kaopat teu sunah adzan, teu sunah qomat, teu sunah nida. Aja nu kaopat teu sunah adzan, teu sunah qomat, teu sunah ida. Ieu mah untuk salat sunat anu teu disyariatkeun berjamaah. Contohna salat duha, salat rawatib, salat tahajud, teu kedah salat duha adzan heula. Ya, atau salat duha qomat heula, salat tahajud aya adzanan teu. Tah eta salat ditinjau dari sunat atau henteuna didahului oleh adzan dan qomat kabagi opat. Nu kahiji naon kahiji? Sunat adzan jeung qomat. Nu kadua sunat adzan henteu iqomat. Sunat qomat henteu adzan. Nu katilu sunat nida henteu adzan henteu iqomat. Nu kaopat teu disunahkeun nida, adzan sareng iqomat. Tadi hukum adzan jeung qomat naon? Adalah sunnah muakkadah menurut pendapat yang sahih yang dipilih dalam mazhab Syafi'i. Syarat sahna adzan jeung qomat aya genep ditulisnya. Syarat sahna adzan. Tadi lamun adzanna teu memenuhi genep syarat ieu, adzanna henteu sah. Mun teu sah kumaha nya diulangi deui meureun. Syarat sahna adzan jeung qomat aya genep. Kahiji al-mualah. Mualah teh terus menerus berkesinambungan tong eureun. Allahu akbar, Allahu akbar. Berkesinambungan terus sampai terakhir. Tong eureun pas Allahu akbar, Allahu akbar. Lo seka mana nu adzan teh meureun nya? Eueuh, ari 10 menit kemudian aya deui. Tah eta teu mualah, teu sah adzanna. Kahiji adzan teh kedah mualah. Nu kadua tertib, teu meunang diacak, kedah sesuai urutan. Anu katilu kedah tos masuk waktu salat, teu meunang salat atau meunang adzan lamun sebelum masuk waktu salat teu sah. Kecuali hiji nyaeta adzan subuh ya. Adzan subuh anu pertama. Kan adzan tiap salat ngan hiji kecuali satu salat subuh. Nah, salat subuh mah meunang setelah tengah malam. Ya, waktuna tengah malam sarang pas masuk waktu salat subuh. Dua teh. Nah, eta mah meunang can masuk waktu salat oge. Terus anu kaopat syaratna teh kudu ku saorang. Sunatna mah sunatna kaunuhuma min haidin, dari satu orang. Lalu ayakun nabil arabiyah, kudu make bahasa Arab. Ya, kudu make bahasa Arab. Jadi adan teh
di saorang gitu, hati seorang teh mun adannya eta seorang tong duaan gitu. Ya masih dapat misalkan sampai asyhadu alla ilaha illallah gitu nya. Si nu lainna si handi misalkan ngalanjutkeun anan teh seorang komat ge nya kitu keneh seorang tong keduaan gitu. Ayakuna bil arabiyati kudu make bahasa Arab. Yang nu kagenepna adalah tarik untuk jamaah. Untuk jamaah. Syarat muadzin aya 4. Syaratna jamaah dan aya 4. Kahiji Islam, teu sah adana jalma non muslim. Nu kadua tamyiz, teu sah adana budak leutik atau jalma gelo adan, teu sah. Anu kaopat lalaki, teu sah adana awewe. Alapun sunat, alapun qomat menang awewe mah. Adapun adan teu meunang awewe adan, teu sah. Anu kaopat kudu nyaho kana waktu salat. Nyaho kana waktu salat. Tunya loba teh adan teh. Tawasnya adan jeung qomat lah. Terus anu kaduana adalah kesunahan setelah masuk waktu salat. Kabagi duanya, kahiji naon tadi? Kahiji adalah sunat abad, nu kadua adalah sunat hayat. Nah, sunat abad secara garis besar aya dina dua. Kahiji dina tasyahud awal, anu kadua dina kunut. Ya. Sekali deui. Sunat abad aya dua. Kahiji dina kunut, nu kadua tasyahud awal. Sehingga lamun urang henteu tasyahud awal, sah teu salatna? Sah. Hanya saja nanti sunat sujud sahwi. Lamun orang henteu kunut, sah teu salatna? Sah. Ngan engke sebelum salam sunat sujud sahwi, tah eta sunat abad. Nah, lamun dirinci deui sunat abad teh aya 7. Aya sabaraha? Aya 7. Tulis nu kahiji, nu dina tasyahud aya 3. Kahiji tasyahud awal. Tasyahud awal sunatna sampai Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Atau lamun ditamahan wa alihi hek bae. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, tos sampai dinya. Maca tasyahud awal. Anu kadua diuk dina tasyahud awal. Sunat abad. Diuk tasyahud awal. Anu kaopat, maca sholawat ka Nabi dina tasyahud awal. Maca sholawat ka Nabi dina tasyahud awal. Bae tasyahud awal teh aya 3 tah nu jadi sunat awal teh, kahiji diukna, kadua tasyahudna, katilu sholawatna. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sampai dina tasyahud mah. Lalu ditambah we sholawat Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Dina kunut aya 3 oge. Na kunut kahiji nangtung na kunut, nangtung. Ya, nangtungna. Anu kadua adalah maca sholawat sareng salam ka Nabi sareng keluarga sareng sahabat dina kunut. Anu katiluna adalah maca kunut. Di antara doa anu sok dibaca nalika kunut adalah Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait jeung saterusna. Tanya aya genep dah. Hiji deui terakhir adalah maca sholawat ka keluarga Nabi dina tasyahud akhir. Maksudna maca sholawat ka keluarga Nabi dina tasyahud akhir. Ingat tadi temah tasyahud awal, aya tasyahud akhir. Jadi 7 dah. 7 sunat abad salat. Hiji naon? Maca tasyahud awal. Nu kadua diuk tasyahud awal. Nu katilu maca sholawat ka Kanjeng Nabi dina tasyahud awal. Nu kaopat maca kunut. Nu kaopat nangtung dina kunut. Nu kalima maca sholawat ka Nabi ka keluarga sareng sahabat Nabi dina kunut. Anu katujuh maca sholawat ka keluarga Nabi dina tasyahud akhir. Maca sholawat ka keluarga Nabi dina tasyahud akhir. Nah, kunut teh aya 2 tadi. Kahiji kunut subuh, eta mah rutin tiap subuh. Nu kadua kunut di separuh kedua di bulan Ramadan. Nah, tadi separuh kedua teh mulaina tanggal sabaraha?
tanggal 16 sanes tanggal 15. Nah kan separuh pertama 1 sampai 15, separuh kedua 16 sampai terakhir. Wa hayatuha sareng ari sunat hayatna salat. Wa hayatuha sareng ari sunat hayatna salat khamsata asyara eta 15. Khamsata asyara eta 15 naonana khoslatan perkarana. Naonana khoslatan perkarana. Sunat hayat salat aya 15 perkara. Teh naon sunat hayat teh? Kesunahan anu aya dina salat lamun ditinggalkeun sah salatna sah. Jeung henteu disunatkeun sujud sahwi, bahkan lamun sujud sahwi teh malah batal salatna. Kade orang kudu apal mana nu kudu sujud sahwi, mana nu ulah sujud sahwi. Kalau mun sunat apa ketinggalan sunat sujud sahwi. Lamun sunat hayat ketinggalan tong sujud sahwi, malah jadi batal salatna. Sunat hayat aya 15 kahiji rafu yadaini ngangkat dua leungeun. Rafu yadaini tegasna kahiji ngangkat dua leungeun inda takbiratul ihrami nalika takbiratul ihram. Kahiji adalah ngangkat dua leungeun ya ketika takbiratul ihram. Wa inda ruku'i sareng nalika ruku'. Wa inda ruku'i sareng nalika ruku' wa raf'u sareng hudang minhu dina ruku'. Wa raf'u sareng hudang minhu dina ruku'. Kahiji kesunahan sunat hayat adalah ngangkat leungeun. Da ngangkat leungeun sunnahna aya dina 4 tempat. Kahiji ketika takbiratul ihram, komposisinya bisa sejajar dengan pundak Allah artinya, atau sejajar dengan telinga Allah hek bae ya. Sunat ngangkat leungeun bisa kieu sunatna atau kieu Allah. Mulanya iraha pas A berakhir ro. Allahu akbar tadi teh. Pas A ngangkat bar beres. Nah, kahiji sunahna ngangkat leungeun teh ketika takbiratul ihram. Nu kadua ketika mau ruku. Nu katilu i'tidal atau hudang dina ruku. Anu kaopat hudang dina tasyahud awal. Ingatnya hanya 4 nu sanesna henteu disunahkeun. Hudang tina tasyahud awal. Nah, sunatna ngangkat kedua tangan. Terus wawad'u yamini sareng nyimpen leungeun katuhu. Wawad'u yamini sareng nyimpen leungeun katuhu ala shimali luhureun leungeun kenca. Ala shimali luhureun leungeun kenca. Lalu kesunahan selanjutnya adalah menyimpan tangan kanan di atas tangan kiri. Berarti pas sidakep teh ya, pas Allahu akbar leungeun teh disimpan posisina kieu. Ieu leungeun kanan, ieu leungeun katuhu. Dicekel ieu tah pergelangan tanganna. Lain ieu na lain. Tapi ieu disimpanna di mana? Disimpanna teh wa yakuna ni tahta sadrihi di hanapeun dada. Sanesna dada kieu. Aya nu kieu tanya. Hanapeun dada, bawah dada. Wa fawqa suratihi luhureun pusar. Jadi henteu di kieu. Hanapeun dada luhureun pusar gitu. Sakieu berarti tah. Kieu cekelanna kieu. Hanapeun dada luhureun pusar. Lalu wa tawajjuh sareng maca tawajjuh. Naon tawajjuh teh? Maca doa iftitah teh. Bacana kumaha? Aya nu riwayat mimitin nanti tina wajah tu, maka disebut tawajjuh. Allahu akbar. Wajah tu wajhiya lilladzi hek bae dina wajah tu. Atau dina inni wajah tu ayat 3. Inni wajah tu wajhiya hek bae. Atau Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila inni wajjahtu wajhiya. Silahkan ayat 3 riwayat hek baik nu mana wae oge ya. Nah naik wajah tu langsung atau inni wajah tu atau Allahu akbar kabira eta maca doa iftitah. Wal isti'adzatu sareng isti'adzah. Naon isti'adzah teh? Maca ta'ud disantosna doa iftitah sebelum maca Fatihah teh disunahkeun maca ta'ud. Mau bacana a'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Wal jahru sareng tarik fi maudhi'ihi dina tempatna tarik. Wal jahru sareng tarik fi maudhi'ihi dina tempatna tarik. Wal israru sareng laun fi maudhi'ihi dina tempatna laun. Wal israru sareng laun fi maudhi'ihi dina tempatna laun. Lalu dina bacaan sunat kencang, sunat lantang di tempat anu disunahkeun lantang. Di mana tah? Kahiji dina salat subuh. Sareng 2 rakaat awal salat maghrib sareng salat isya. Sareng salat Jumat, sareng salat Idul Fitri, Idul Adha. Taeta disunahkeun tarik ya. Lalu disunahkeun pelan dina salat anu disunahkeun pelan. Di mana tah? Salian nu tadi. Berarti anu sunah dibaca tarik teh naon tah? Kahiji salat subuh. Nu kadua 2 rakaat awal maghrib isya. Tanya rakaat katilu jeung kaopat nama eta pelan. Terus salat Jumat meskipun dibeurang sunat tarik bacaanana. Terus idani Idul Fitri Idul Adha oge sunat pelan. Sunat keras bacaanana. Jumat Idul Fitri Idul Adha eta sunat keras bacaanana. Tarik atuh. Kumaha lamun gerhana matahari gerhana bulan? Kumaha? Gerhana matahari mah laun, gerhana bulan mah tarik bacaanana. Wa taminu sareng maca amin. Sunah selanjutnya adalah maca amin. Setelahnya selesai maca Fatihah. Amin gitu. Wa qira'atu suratil sareng maca surat. Wa qira'atu surati sareng maca surat ba'dal Fatihati sabadana maca Fatihah. Ba'dal Fatihati sabadana maca Fatihah. Membaca surat setelah maca Fatihah. Keur saha eta teh? Keur imam sareng anu munfarid dina 2 rakaat awal subuh sareng selainna maca surat setelahnya Fatihah. Kumaha lamun teu maca surat berarti sah teu salatna? Sah. Nya sah teu maca surat. Dan wajib mah Fatihah unggul kan? Kumaha lamun teu maca surat setelahnya Fatihah? Sah karena termasuk sunat hayat. Sujud sahwi tong? Tong kan dia besi orang poho itu maca surat malah sujud sahwi malah batal salatna. Pasti aya kejadian gitu. Kan kudu apal mana rukun, mana sunat abad, mana sunat hayat. Lalu wa takbiratu sareng takbir. Wa takbiratu sareng maca takbir indal khafdi nalika turun, wa raf'i sareng cengkat. Wa raf'i sareng cengkat. Nalika turun sareng cengkat maca takbir. Sebut nanti takbir intikal. Jadi takbir intikal teh takbir peralihan ketika turun dan ketika naik. Peralihan dari satu rukun ke rukun yang lain disebut sebagai takbir intikal. Takbir aya 2. Kahiji takbiratul ihram eta mah rukun. Anu kadua takbir intikal eta mah sunat. Sunatna sunat naon? Sunat hayat. Wa qaulu sami Allahu liman hamidah sareng ucapan sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu. Sareng ucapkeun sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu. Eta pas i'tidal, udang tina ruku. Maca eta. Wa tasbihu sareng maca tasbih fir ruku'i dina ruku was sujudi sareng sujud. Selanjutnya sunat hayat adalah maca tasbih ruku dina sujud. Nah ruku kumaha bacana? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Sunatna sakali. Ya, sunatna maksimal 3 kali. Sunatna 3 kalinya. Cukup sakali. Tapi sayana 3 kali. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi 3 kali. Minimalna kasampurnaan 3 kali. Sakali ge cukup. Ya. Lalu dina sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ya, minimalna kasampurnaan 3 kali. Tapi lamun sakali ge teu naon. Terus was sujudu sareng sujud. Aya, wawat yadaini sareng nyimpen 2 leungeun. Wawat yadaini sareng nyimpen 2 leungeun alal fakhidaini luhureun 2 pingping. Alal fakhidaini luhureun 2 pingping. Fil julusi dina diuk. Fil julusi dina diuk. Yabsutu ngalebarkeun itu si jalma. Yabsutu ngalebarkeun itu si jalma
al yusra kana leungeun kenca, al yusra kana leungeun kenca, wayak bidu sareng ngagenggam ngeupul, wayak bidu sareng ngeupul itu si jalma al yumna kana leungeun katuhu, al yumna kana leungeun katuhu, illal musabbihata kecuali curug, illal musabbihata kecuali telunjuk atau curug, fainahu sanyana si jalma, fainahu sanyana si jalma eta yushiru mere isarat itu si jalma, eta yushiru mere isaroh itu si jalma biha ku curug, mutasyahidan halna maca tasyahud, mutasyahidan halna maca tasyahud. Nah dina diuk posisi nempelkeun atau nyimpen leungeun kumaha kieu carana pas diuknya pas diuk pertama leungeun kiri ini dilebarkeun tapi tong dikepeulkeun, posisina kumaha sejajar dengan lutut, ieu tuur misalkan kieu teh lempeng, nah lempeng jeung tuur, ieu tuur misalkan lempeng kieu untuk kieu nya lain ngeupel lutut lain tapi sejajar dengan lutut gitu nya. Lalu untuk tangan kanan di kepal naon dikepeulkeun kecuali telunjuk mah kahandapkeun gitu. Nah, kieu aja posisina teh. Anu kiri mah kieu, nu leungeun kieu. Nah, pas diangkat iraha si curug teh, diangkatna pas maca illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Itu diangkatna teh. Henteu di awal henteu. Tapi di awal mah turun sare nya pas illallah karek hudang asyhadu alla ilaha illallah bari ditingali asalna pandangan teh ke tempat sujud, pas illallah dicangkatkeun mah tingali kana curug ieu illallah tak gitu, tingalina ka dieu illallah, tingali pandanganna kana curug eta pas maca illallah nya praktekeun mah bisa. Wal iftirasu sareng diuk iftiras fi jami'il jalsadi dina sakabeh diuk, fi jami'il jasadi dina sakabeh diuk, wa tawaruku sareng diuk tawaruk, wa tawaruku sareng diuk tawaruk fil jalsadil akhirati dina diuk terakhir, fil jalsadil akhirati dina diuk anu terakhir, wa taslimatu sareng salam asaniyatu anu kadua, wa taslimatu sareng salam asaniyatu anu kadua. Kesunahan selanjutnya adalah diuk iftiros. Non iftiros teh? Iftiros teh adalah diuk anu mana suku kenca, dampak suku kenca didiukan ku bujur. Iftiros ya, posisinya kieu. Iftiros mah. Ieu misalkan dampak suku didiukan ku bujur. Adapun dampak suku leungeun, dampak suku kanan ini ditangtungkeun, jadi posisinya kieu tah. Posisinya kieu nya. Ieu dampak suku ieu didiukan ku bujur, dampak suku kanan ditangtungkeun. Nah, eta iftiros. Selain kieu, anu kieu diukna teh. Ieu tah posisina kieu. Adapun diuk tawaruk adalah ayeuna mah bujurna langsung kana lantai. Adapun suku anu kenca tembus ke sebelah kanan kieu tah posisina. Eta diuk tawaruk nya keluar sukuna. Nah, di mana posisi diuk anu tawaruk jeung iftiros? Mun iftiros madina sakabeh diuk, nah tasyahud awal ya, atau duduk istirahat, diukna diuk iftiros. Adapun duduk tawaruk adalah duduk ketika tasyahud akhir. Kitu soteh lamun lain lamun henteu sujud sahwi. Lamun naik sujud sahwi mah diukna iftiros bae. Ya, atau lain makmum masbuk. Lamun makmum masbuk mah karena naik nangtung deui, maka diukna diuk iftiros, henteu tawaruk. Jadi tawaruk mah diuk anu kadituna langsung salam gitu. Karek tawaruk. Terus sunat terakhir adalah salam anu kedua. Anu pertama adalah rukun, anu kedua adalah sunat. Eta adalah sunat abad sareng sunat hayat. Sunat abad ayat 7, sunat hayat ayat 15. Kudu bisa ngabedakeun karena sunat dina salat itu tidak mempengaruhi keabsahan salat. Hanya saja aya nu sunat sujud sahwi, aya nu teu meunang sujud sahwi. Lamun sujud sahwi batal salatna. Nah, anu sunat sujud sahwi adalah sunat abad,
anu teu meunang sujud sahwi lamun poho adalah sunat hayat. Wallahu alam. Bin fana bima alam dana rabbi alimna alladhi yanfa'una rabbi faqina alana wa qarabatilana fidinina tawassal bita'alumin tawassalna bita'limin antar zuqanal wasi'ah wa antar zuqanal amanah abdi tawassul wasul ku pangurukan mugi Gusti ngarizkian kajambaran keamanan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.